Eh jelema rudin benta ke beureum deui benta bajuna tambal tempil malah cileuhan lehoan. Ah cek urang teh gembel sia horeng wali. Urang mah teu nyaho nu zahirna kos kitu horeng batinna mah bersih, anu zahirna bersih horeng batinna mah kotor, teu nyaho lantaran urang mah lain wali. Kadu bae urang teu nyaho mana zahir mana batin, kacang urang teu nyaho kumaha zahir kumaha batin, jagong bae urang teu nyaho zahirna kieu wallahu alam batinna. Ka jelema nu leuwih sulit urang leuwih teu nyaho lantaran urang lain ahlina. Ketika seseorang diangkat ku Allah jadi waliun min auliyaillah bakal nyaho senyum nyana seuri nyana ngan teu meunang nyaritakeun, paling ngalempengkeun kinayah teu bisa sebab eta urusan hakikat. Urusan hakikat itu bisa ditembong-tembong, teu bisa diebre-ebre, ai lain darurat jeung kaleupasan mah tenang bae lempengkeun nginayahan masalah ayo tah eta tuh antak hese luar biasa.